Rengse bagian ke 14 nembe ayuna urang lajengkeun ku bagian ke 15. Naon cenah bagian ke 15 tema biaya carios nyamuk. Naon cenah judulna Jakarta Rum karangan saha eta teh Ki Dupak. Mangga atuh para wargi mitra anu sami-sami ngabandungan Mang Jaya official. Mang Jaya teh ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika mingahan. Mungkin ia berintabi baik mitra-mitra Mang Jaya di Mang Jaya Official. Hatur nuhun sekali deh, hatur nuhun. Kawargi-wargi, di mana belingina mugi-mugi mitra ayah dina ginanjar kami lejengan. Salamina keing panang tayungan di Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Mangga urang lajengkeun ieu acara dongeng anu judulna Jakarta Rum dina bagian ke-15. Kade ulah lali nuti acan subscribe atuh noel sareng ngalocengna di toel bae nuti acan noel eta sareng like-na di toel bae salajengna nu bade komen mangga serat bae komen naon bae dina ayeuna tempat komen atuh para wargi nu ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun kana acara ieu Mang Jaya official di channel YouTube urang lajengkeun carios Jakarta Rum karangan Ki Dupak dina bagian ka 15 wilujeng ngadangkeun. Para mitra kaum dangu, alhamdulillah aya hibar pangdua ti para wargi Mang Jaya tiasa mancen tugas deui. Neraskeun hanca nu katuna kamari carios nyambung judulna Jakarta Rum. Ye dongeng karyana Ki Dupak, hiburan etang-etang pangbeberah mana. Atu pesenan ti Ki Dupak kanggo para wargi sadaya, bilih anu kasebut nami kasebat tempat hapunten bae sanes dihaja. Margi ye dongeng para mitra nyaeta di hade-hade sangkan hade di alus-alus sangkan payus. Da kumaha cenah upami teu aya tempat sareng nami mah janten sesah ngabeda-bedakeunana kitu. Numawi bilih aya nu kasabit nami kasebat tempat hapunten bae sanes dihaja. Mangga urang teraskeun hanca dongeng judulna Jakarta Rum. Dongeng kamari parantos dugi kanalika bandi sareng raksa tiasa ngalumpuhkeun musuh-musuhna nu opatan tea pramitra nu saurang mah nyaeta Kisuma tea. Ajurah roh namung ai dugi ka maot mah henteu para wargi. Margi masih keneh aya kitu urang gerung. Dina kaayaan kitu bandi timbul kasatria anana. Nyaeta teu wani maehan musuh anu dina kaayaan geus teu walakaya. Terus bandi cumarita, "Ayo si Asuma. Lamun si Andika wani keneh tarung jeung kaula granangtung." "Duh, ampun bandi. Ampun. Kaulah mah sekali-kali deui ngalawan. Ampun ye. Ampun we ulah dipaehan kuring teh yang kene hirup." "Tuh geuninganna bukti jelema yang kene hirup. Nu matak ye ulah hirup teh ulah sakaba-kaba. Tunggul diraruj catang dirumpak, abong kena. Memang urang keur wenang keur loba kakawasaan. Der ngalampahkeun tindakan-tindakan anu bertentangan jeung hukum." "Hah. Pangrasa teh nya moal aya nu leuwih bisa ngalumpukeun Andika." "Ampun we. Bandi kaula teh moal dari deui." Raksa ningali bandi jeung Suma keur ngarobrol terus noel ka bandi. "Lah, Di. Paehan we tuman." "Aduh, ampun kulaan. Ulah dipaehan kulaan duh. Hayang keneh hirup kulaan abdi teh." "Cik Suma, para mitra nu tadi para mitra gegerem nyaritana teh ieu mah ngaplek mun dina kumis teh mah kumisna ngaplek." Bandi nyarita deui ka raksa. Dipikir-pikir mah bener euy. "Sa, dalamun manehna teu dipaehan ngaliarkeun talis ateu. Sanajan kitu ari hate kuring teu merean euy kudu maehan jelema nu geus menta ampun teh. Cuma bener Andika rek ampun sarta moal deui-deui ngalakukeun kalakuan-kalakuan jahat." "Kok ampun we. Abdi teh di moal sekali-kali deui sih. Jadi minta tulung we ulah dipaehan." "Tapi Andika
janji ka diri sorangan moa ngilu-ngilu deui kana kalakuan Bah Rewok. Nya, kuring moa ngilu-ngilu kana tingkah laku Bah Rewok. Kumacarana coba Pangna Andika bisa nyebutkeun moa ngilu-ngilu kana tingkah laku Bah Rewok. Sedengkeun Bah Rewok kapala anjeun. Sedengkeun Bah Rewok teh pamimpin anjeun. Cing sok kumacarana. Kulama rek api-api nyawe tapi hate mah moal tilu kana naon-naon. Oh, jadi pikeun nyapekeun nyawa gitu tah. Sangkan teu kapanggih ku Bah Rewok. Nya kitu we, kaula mah rek api-api nya padahal lamun aya naon-naon mah kaula mah rek nyalingker we moal ngilu. Benernya Andika janji ka diri sorangan. Tong janji ka kuring ye, eueuh hartina janji ka kuring mah. Tapi Andika janji ka diri sorangan. Jeung janji Andika aya nu ngaksian nyaeta nyiptakeun urang sakumna Allah Subhanahu wa taala. Percayalah Bandi, raksa kaula ge moal nepi ka ngabohong lantaran kaula ge geus ngarasa kacida ripuhna ngilu jeung Bah Rewok teh anu nyamangan ripuh jeung ripuh we nalangsa jeung nalangsa lantaran hirup kuringan babadog jeung rarampong salilana nanasa jelema anu teu tuah teu dosa. Hate kuring ge saresna mah aya hate nurani anu bersih mah len kalakuan kitu teh ulah dilakonan tapi da kumaha tuh da kuring teh sieun. Geus kuring ngarti. Suma anjeun geura balik. Bejakeun ka Bah Rewok yen babaturan anjeun anu tiluan tiguling kitu di jurang. Paek rek kumaha deui ti soledad kumaha we carana mah. Nya tangtu kana kituna lantaran lamun teu kitu kuring katanyaan ku Bah Rewok. Sedengkeun Bah Rewok teh atuh saha kadua bedog. Jadi lamun kuring teu bisa ngajawab masuk di akal, kuring bisa pisah antara nyawa jeung raga teh. Geus aya nu mah kieu. Balik suma Andika ulah ngabejakeun ka ayan kuring. Lamun Andika ngabejakeun ka ayan kuring, isuk jaganing pageto urang pangideui. Tapi teu nanaon kitang rek dibejakeun ge. Da kuring mah bener-bener nentang ka Bah Rewok teh. Sok hayang nyaho. Benerlah Bandi, raksa ku kuring moal dibejakeun ka ayan Andika. Anu penting mah kuring dibere salamat ayeuna. Bener, yakin saya yakin-yakina. Anjeuna janji ka diri pribadi. Yen bener-bener anjeun babalik pikir. Bener Bandi, kuring minta dihampura lahir batin lantaran pagawean kuring ngan hirup teh dina ka ayan goreng bungkul. Teg tuma. Mulai detik ieu anjeun kudu babalik pikir kana jalan hade. Sok sanajan anjeun masih kene aya di lingkungan Bah Rewok, tapi anjeun ulah ulu biung kana kalakuan-kalakuan nu jahat. Memang moal bisa anjeun terus terang model kuring mah. Lantaran pasti bakal paragat antara nyawa jeung raga papisa. Lantaran kalakuan Bah Rewok nyaho sorangan. Tapi anjeun kudu bisa nitipkeun diri nyangsangkeun badan. Anjeun kudu api-api bareng jeung Bah Rewok, tapi tetep hate leutik anjeun kudu yakin yen kalakuan teh jahat. Jeung ulah ngalampahkeun kalakuan-kalakuan jahat anu memang anjeun ge nyaho eta kalakuan teh jahat. Percaya ka kuring lah. Jeuh si Suma ieu anu baris ngabela ge ka anjeun. Jeung deui di mana engke dina waktuna kahareup jaga atawa aya naon wae. Aya rek merangan ka Bah Rewok kula ge rek babalik pikir, rek bilu ka manehanna. Syukur sok sasalaman. Bani jeung Suma sasalaman nya kitu deui jeung raksa. Bari sasalaman Bani sakali deui negeuskeun. Janjinya, janji ka diri pribadi. Yakinlah kuring moal ngabohong. Barang geus kitu mah leos atuh Suma para mitra di sina ini. Suma geus init ka tempatna. Nya eta ngalaporkeun ka Bah Rewok anu aya patula patalina jeung pagawean manehanna. Dileporkeun ka Bah Rewok mah para mitra majarkeun teh cenah babaturanna mah ti soledad ti gebrus kana jurang. Lantaran anu hiji ti soledadna teh ninggang kana batu, tur batuna teh ngagulutuk. Atuh babaturan anu dua dihanap di teka tinggang batu anu antukna rag-rag ka jurang. Sedengkeun Nen Siti Armina mah geus ditunda dina jurang kitu laporanana. Kabeh laporan Suma dipercaya ku Bah Rewok. Memang manehna ge kacipta jeung di kasawang yen lamun kajadian kitu teh pasti kana cilakana lantaran manehna ge nyaho jurang anu aya di beulah kaler desa babakan teh kacida pisan luhurna jeung sakitu leuerna. Tunda carita kaayaan
suma anu geus laporan ka Bahrewok para mitra. Ayeuna kocapkeun Mang Darmun. Mang Darmun harita teh leng-leng pipikiranana ingat deui. Nah di mana itu? Aing teh rasaan teh tadi teh keur ningali Nen Armina di bawah dina tanu. Ari ayeuna karasa geuning aing jabat majurah roh aya di dieu itu. Kitu caritaan Mang Darmun. Leng kabeh ingetanana kararumpul deui Mang Darmun. Tadi teh dititah ku pamajikanana Bi Salmi nutur-nutur bisi kumaha anu satuluyna dituturkeun ku manehna yen dibawa kana tanu ku opat jelema. Anu mana opat jelema teh anak buahna Bahrewok. Jeung aneh dibawana teh dibawa rek ka jurang, nyata nuju kana jurang tea. Nya harita manehna ingat deui waktu megat eta tanu tea. Barang nyarita kitu nyebutkeun rek dibawa ka mana, les teu ingat di bumi alam. Nepi ka harita manehna mikir. Waduh. Anak itu mah nente rek diroga hala meureun nya ku si ka sebelahan teh. Waduh, cilaka dunungan emang. Ku aing rek diteang, rek dipului di pasti ka dieu jalanna da tadi ge. Di jalan sat apa kan menuju kana jurang. Ku aing rek diteangan sia. Para wargi sadaya teu loba carita deui kenceling harita Mang Darmun nyaeta lah-lahan rek neangan dununganana sing nepi ka kapangi. Lantaran lamun nepi ka teu kapangih kumaha teuing picaritaeunana kumaha teuing pertanyaan ti salakina nyata Kartawirya jeung ti pamajikanana Bi Salmi saolah-olah manehna dibere tugas teh kurang bisa ngalaksanakeun tugas. Muga-muga we nen masih kena aya di kieuna yeuh keun mamang yeuh nyusul-nyusul. Mang Darmun setengah lumpat memang lumpat aki-aki tapi gancang nama teu eleh ku budak ngora. Maklum aki-aki zaman harita para mitra sepor unggal poe ngalasuluh kaleuweung unggal poe. Jadi beda jeung zaman ayeuna. Zaman ayeuna mah tudah kumaha para wargi. Init kalitu kana motor, dius kadieu kana mobil, sahenteu-henteuna ge numpak beus kota jeung sajabana. Hoream we rek macul we numpak kol ayeuna mah ku pol mini. Jadi kasehate teh kirang pisan diperhatoskeun. Ari zaman harita mah nuju zaman Mang Darmun mah da unggal isuk teh terus kaleuweung para mitra ngalasuluh. Sepor di jalan teh lalawara eta teh bisa manyangkeun umur nu mawi yuswana para ranyang sepuh kapungkur mah teu kolot atau bibudak baheula mah kitu. Ieu mah kolot baheula we da kacaritakeun ge baheula. Urang teraskeun. Mang Darmun para mitra anu nuju lumpat metangi ciprit nuju kana jalan satapak anu rek nuju kana jurang tea. Da ceuk pamikirna pasti Nden Siti Arminah teh dibawa ka jurang rek dilata dipiceun atawa disebakeun kana sato-sato galak jeung anu aya di dinya. Teuk pikiranana moal leuwih ti kitu, tapi memang geus kiduna pangih jeung barabandi turaksa. Mang Darmun keringi ciprit teu katingalieun, ku bandi mah katingalieun Mang Darmun. Ayah, sasa aya Mang Darmun ka dieu sa? Ieunya, aya naonnya Mang Darmun ka dieu nya? Barang geus deket Mang Darmun di stop kulantaran Mang Darmun mah tungkul wae para mitra lumpatna teh. Mang Darmun eureun heula. Saha ieu teh? Kaula bandi jeung raksa. Ai jeung Ki Bandi jeung Ki Raksa keur nararaon aya di dieu. Ai Mang Darmun kunaon make lulumpatan ka dieu? Numata kaula teh nyusul-nyusul dunungan ieu teh. Kumaha? Nyusul-nyusul dunungan? Nya apa Nden Siti Arminah teh rek ngalahirkeun. Ai sok teh dibawa cina ku paraji teh ka imahna. Ngan kuring teh teu percaya munang parentah ti pamajikan kuring nyaeta Bi Salmi. Terus kuring teh ngintip-ngintip. Ai diintip ku kuring teh kalah ka dibawa ka dieu. Waktu nepi ka parapatan anu beulah ditutuun geus kaliwat ku kuring. Kukuring teh disetop ana beletak teh aya anu karasa kana sirah da teu inget nanaon inget-inget ayeuna. Ayeuna kukuring rek disusul-susul opatan jelemana teh nu mawanden Siti Arminah teh. Barang ngadenge keterangan ti Mang Darmun antu sakitu jelas tur ecesna. Bandi jeung raksa ting haruleng. Kumaha opatan? Cek Bandi, nya opatan bawana teh mawa tanu digarotong Nden Siti Arminah teh.
palang siang disebakun kana maung meureunnya ku si kasebelan teh. Leng pikiran Bandi muter, terus raksa nyarita. Mun kitu mah nino tadi teh anu opatan meureun balad-balad si Suma. Mang Darmon, cek Bani. Oh aya naon, Ki Bani? Eta kira-kirana Mang Darmon wawuh kana opatan. Ai kuring mah kurang wawuh ka jalma nu opatan teh. Ke, tadi kuring megat anak buah nabah rewok nu opatan. Kalayan saurang Suma disalametkeun anu tiluan nepi ka hanteuna perlaya nyeuteu ti gubrus kana jurang. Buah-buah eta jalma nu kakara naek tina jurang kitu. Tanya nu opatan teh. Pasti nen anak itu memberi dibuang kana jurang. Hayu kuring tuturkeun yeuh hayang nyaho. Urang teang sugan jeung sugan aya keneh. Bisa kapi milik deui nen rek dibawa balik we ka imah. Manasina barang atuh Mang Darmon make kapi milik sagala. Urang akurkeun jeung barang we naon susahna dadunungan kuring ge. Sarua eta teh dinangna nengdeh ku kuring teh deuleu. Bandi jeung raksa satuju jeung Mang Darmon nyeta rek ngilu ka Mang Darmon rek neang rek turun ka jurang. Tapi Mang Darmon kudu sasadiaan yeuh loba satogalak dihandap. Urang siap-siap we bisi aya naon-naon mah. Nya ceuk paribasana caringcing pageuh kancing saring set pageuh ikat mah kudu urang teh. Malum teh di jurang ieu teh panonoban satu-satogalak bangsa oray-oray jeung sajabana. Sedang dipacokorai teh ya meureun jelema teh pae saharita atawa dicapit ku kapiting atawa naon yeuh kalajengking lain kapiting jeung roba maung cenah bejana teh di dinya teh. Nya sok lah Mang Darmon pokona mah urang siap sadia. Urang mah naon teh darma niat hade nyaeta rek neang nu jadi dudungan. Hayu da kuring ge boga rasa kituna teh lantaran saprakna ku Kartawirya kawin kana Wangsih teh. Jadi beda kaayaan. Mana kieu ge meureun ieu teh Nawangsih boga uteuk pikeun miceun Siti Armina. Sedengkeun pan lain Siti Armina nuju ka kandungan lain Mang Darmon. Numatak geus bulan alaeun ieu teh. Keur waktuna ngalahirkeun numatak kuring teh meuni salempang pisan. Ku kitu ku kieu kuring hayang meunang laporan yeuh boh di ayana boh di eueuhna. Pikeun caritakeuneun ka salakina Kartawirya. Ai pakuwu kumaha kaayaanana ayeuna bejana gering? Numatak kuwu teh ayeuna teh keur gering yeuh Ki Bani. Geringna teh matak pikawatireun puguh. Nah kumaha kitu? Eta lumpuh sabeulah nu beulah katuhu bet aneh pisan dipikir-pikir mah. Jelema jag-jag waringkas bet jadi lumpuh. Aya ge naon teh anu lumpuh baheula jalma nu geus karolot anu barariuh-riuh nu gararede awakna lalumpuh. Ai Kartawirya mah tuh den kuhu mah can meujeuhna lumpuh mun budak segede kitu teh mah da can kolot-kolot euy umurna ge kakara paling 31 taun. Nya kieu we atuh hayang Mang Darmon anu penting mah ayeuna mah urang teang we nyeta den Siti Armina teh ceuk Ki Bani hari nu tiluan tarurun para mitra bedog mah geus dilalugas bisi aya ceuk paribasana oray anu rek macok manehna siap sadia. Siap-siap Mang Darmon bisi aya oray yeuh. Utang tu da kuring ge bedog isi buntung mah mawa ieu teh. Teu loba carita para wargi anu mulia, memang turuna rada hese jeung rada leueur. Pantes tadi anu tiluan barang karupa ku batu teh ngagulitik anu duaan teh. Pantes ku kitu teh mah para mitra, da memang kitu da teu bisa nyepeng kanana naon atuh. Ieu teh bakatku netak-netakna tanjakan antara luhur jeung handap. Jeung sakitulung kawingna pantes lamun drag-drag ka jurang teh geus moal mangga pulia deui mulih ka jati mulang ka asal raga paturai jeung nyawa. Harita Mang Darmon Bandi jeung raksa geus nepi kana dasarna jurang. Nya teu loba carita manehna ku kurilingan neangan tempat sugan aya tempat anu nuduhkeun yen di dinya aya den Siti Armina. Barang breh kabeulah katuhu katingali aya hiji tanu para mitra. Ayoy iyo tadi nu dipakein aku si kasebelan teh. Aduh nya kamana rinden Siti Armina iyo gusti nunungan emang nepi ka eueuhna. Aduh buah-buah direweng ku maung meureunnya. Mang Darmon aya eta bangke oray mana
Aduh, geuning ieu bangke urai seno. Wabuhuha amun Den Siti Armina teh dipacok urai. Cincing kumaha Ki Bani boga katerangan sugan ngeunaan anu aya patula patalina. Cincing sugan bisa mikir ari budak ngorama kumaha kira-kirana. Ari ceuk pamikir kuring mah kieu meureun Mang Darmun. Sigana bae Den Siti Armina barang ditunda ka dieu teh. Dipacok orai si ganama. Aduh, meureun dipacok orai mah meureun walila hirup. Nada orai senok teh sakitu mati racuna oge. Nya nu matak ngan ieu saha nu maehan orai senok. Moal kitu ku Den Siti Armina ieu orai senok dipaehan. Rada teu kahar ti Mang Darmun lantaran manehna teh pankeu sakitu hunayangna dina kaayaan rek ngalahirkeun. Sedengkeun jelema nu ngalahirkeun moal inget dina naon atuh. Nu inget teh kasalametan bungku. Unya bakatku hayang salamat, hayo aya tanaga luar biasa tur bisa merangan orai senok. Teu inget unya ngan anu jadi pusing teh nahan Den Siti Arminahna eueuh di dieu ieu teh. Tuh ingat tuh kula geuteu ngarti ieu Ki Bani kumaha ngalaporkeun daana atuh nya ieu teh kasalakina. Geunyai ngalaporkeun mah kumaha Mang Darmun we atuh tama. Aina kieu ceuk raksa. Mang Darmun tos aina mah urang parantos terang pan kaayaan ieu tempat. Yen Den Siti Armina geus eueuh, aina mah laporkeun we kumaha nu kajadian. Yen di dinya teh aya orai senok kitu nu paeh. Keke ulang tingali heula ieu orai senok paena kunaon nya. Ulu, geuning meni racak ieu ieu teh. Siga urut di kautan. Kok bisa jadi meureunnya Mang Darmun di kautan teh kunaon atuh? Siga-siga tapak meong ieu mah. Cik Mang Darmun para wargi sadaya. Antukna teu boga kasimpulan pikeun Mang Darmun. Mang Darmun ngan ukurek ngalaporkeun kajadian-kajadian anu tumiba ka Den Siti Armina. Yen bener ai tandu nama eta. Lantaran anu kungsi katingali kumanehna ge tandu eta. Nya harita teu loba carita Mang Darmun bandi jeung raksa ari nit deui ka tonggo. Barang geus nepi ka tonggo Mang Darmun nyarita ka bandi. Ayu atuh, li urang ngilu ka Mang Kaditu. Ai perkawis abdi mah Mang Darmun, mangawel Mang Kaditu abdi mah aya penting uruskeun nu sejen. Teu bebeja manehna cicing di dinya teh ngan ngomong narek aya uruskeun nu sejen. Atuh harita papisah antara Mang Darmun jeung bandi, Mang Darmun nuju ka tempatna Kartawirya. Para wargi anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Sabalikna Mang Darmun ka tempatna terus bebeja ka kubu Kartawirya. Anu mana kubu Kartawirya keur nyanangan tungara, nyata manehna meunang musibat kudu hirup dina kaayaan lumpuh. Atuh Mang Darmun laporan, barang narima laporan ku kubu Kartawirya sedih luar biasa. Sedih alah mata naon mah, sedih perih alah bata digerihan kuhinis. Atuh sumereset sumaramah kana baya, nyeri perih luar biasa yang dibejakeun pamajikan anak leungit manehna teu bisa nulungan. Mang Darmun, mana kieu-kieu teuing nasib abdi teh mang? Oh aden, mana kieu ge panginten ieu teh parantos surat anti pangeran, margi takdir teu kudang dipungkir, kadar teu beunang disinglar. Papasten Gusti Yang Widi ieu teh aden keun we urang dising sabar bari tawakal. Mudah-mudahan urang dipaparin jalan. Mana kitu ge dosa perdosaan abdi ieu teh Mang Darmun? Kabina-bina teuingnya Gusti, mana kieu mah tu cabut teh nyawa abdi teh. Meureun pamajikan abdi Siti Armina geus aya dina alam kalanggengan. Geulis. Didoakeun ku Engkang da yakin atuh lamun dibuang ka beulah kaler mah panonoban sato-sato galat. Bangsa maung maung borelang jeung sajabana. Orai-orai nu sakitu pating laleorna. Atuh babi-babi pating kelendang. Jeung dikala jengking anu sakitu lobana. Geus pasti moal bisa lila hirup di eta jurang lantaran urang babahkan ka BG eueuh nu wani ngalanto ka eta jurang.
numatak leuweung di dinya sakitu rembetna. Duh, kumaha atuh Mang Darmun? Abdi teu bisa walakaya ya tulungan Mang Darmun. Aden, ai nulungan teh nulungan kumaha atuh Mang teda? Aina mah kumang pasti diubar-abir urang neangan majlis sababaraha dukun urang teh dipanggil namung teu aya hasilna geuninganan da kitu aden mana kitu ge urang teh keur dipuragaan ku panyakit. Jadi pikeun aden teh ceuk mang mah sing sabar keun da aya mang jeung mina di dieu. Cimuhun aden keun tong diemutkeun ayeuna malah tuang rai bami parantos kitu mah keun. Bumi parantos dugi katitis tulisna kurang teh teu sanes. Kedah ngaduakeun we ka anjeunna sangkan nyaeta dicaangkeun di alam kuburna kitu tah. Di paparin tempat anu layak munggu Allah tak kitu aden. Mata kitu bi. Abdi teh nyeri perih. Nyerina luar biasa. Perih lir asa digerihan ku hinis. Abdi teh boga pamajikan. Tapi abdi teu bisa nulungan nalika pamajikan meunang musibat rek ngalahirkeun sedengkeun budak anu rek dilahirkeun teh anak abdi pituin getih abdi bibi ceuk Kartawirya anu tadina balak kesenteng teh harita mah para mitra dina kaayaan ripuh ngan ceurik jeung ceurik we rumay Cimata rek kumaha teu kitu atuh dadahar ge di memenan ceuk paribasana teh di asor-asorkeun kadaharan tereka cai geripu antuk nama para mitra nyakih didinya ngising didinya Kartawirya teh ngan ai pangharepan mamasih keneh aya hayang hirup leuwih lila nyeta hayang ngabongkar kajadian-kajadian anu tumiba kana dirina. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngabandungan dongeng enteng, memang ayeuna kaayaan desa Babakan geus robah. Anu baheula disebutkeun desa Babakan teh picontoeun pikeun desa-desa sejena. Ayeuna mah robah dangiangna. Lantaran diganti pimpinan nyaeta kubah rewok jadug dina widang maen, jadug ulung jawara nu kakoncara ka mana-mana. Pantes sagala-galana robah, aturan-aturan robah jeung sajabana. Atuhnya kitu deui ku Kartawirya geringna gering nangtung ngelanglayung manehanana teh lumpuh belah katuhu teu bisa digerak-gerakeun acan nyeta akibat tina panotok bah rewok teh. Tara kaum dangu, ayeuna urang tunda carita kaayaan desa Babakan, urang teundeun di handeuleum sieum, urang tunda di hanjuang siang para ginyokot ningalkeun. Urang tutup carita kaayaan bah rewok sapara kanca, urang timpen heura tutup buku desa Babakan. Urang dongengkeun hiji tempat kurang langkung parantos genep taun ti kaayaan harita. Jadi genep taun parantos kalangkung di hiji tempat para mitra. Aya hiji aki-aki ngaranna Wirapaksi. Parantos sepuh namung jag-jag waringkas. Nyeta nuju jalan-jalan jeung hiji budak anu umurna kurang leuwih kana genep taun. Eta budak kacida pisan tanginasna sok sanajan kakara genep taun ari pangawakanna mah geus termasuk seseg. Dina gerak-gerakanana estuning kacida lincahna. Da babarengan jeung aki Wirapaksi teh manehna keur nyoba kakuatan dirina pikeun leumpangan di leuweung anu luang liweung kitu pagawean aki Wirapaksi jeung hiji budak anu ngaran Jaka. Eta budak anu ngaran Jaka dibere ngaran teh ku aki Wirapaksi anu sajarahna bakal kabukangke. Jaka, kumaha ngerasa capek anak ki? Tuacan ki, resep ki, jalan-jalan ki. Awak Jaka katingalina teh luar biasa hadena. Memang awak para mitra lamun diwarah kana silat teh alus pisan. Tulang-tulang na hararade pigedeun pingkeunana. Kieu Jaka aki teh hayang nyoba diajar lumpat hayu. Susul aki.
Aki Wirapaksi lumpat disusul ku Jaka anu umur 6 tahun. Tapi dina lumpat na eta budak teh dina ukur umur 6 tahun teh kesit pisan ngablesep para mitra lir lumpat kijang. Yeuh teh sabenerna henteu salah-salah teuing lantaran Aki Wirapaksi keur ngawuruk aji kidang kancana ka Jaka. Ngarana singkat pisan Jaka wungkul. Kumaha, kasep, capek. Si Aki sakitu lumpat geus sakitu jauh nangga belesat lir kidang teh para mitra. Sakumaha jamparing leupas tina gonewana. Aduh, ki capek ki, kela liren heula. Oh, syukur atuh ari aya kal capek mah nanakeun Aki teh bunga. Hidup teh berarti sarua jeung jelema-jelema sejena. Para wargi sadaya nusami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Kitu cara ngadidik Waki Wirapaksi ka Jaka. Manehna keur nerapkeun adi kidang kancana anu can sampurna tumerapna ka Jaka. Memang Jaka umurna kakara 6 taun. Dina hiji kasempetan para wargi anu mulia nusami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Ari sifat Jaka teh kacida pisan gumirana salilanangan seuri jeung seuri bae eueuh pisan kangewa teh eueuh ka sasama manusia atawa ka sasama anu aya di dinya da jeung manusia teh carang papangi paling jeung babaturan si Aki Wungkul anu aya teh sato-sato jeung sajabana malah manehna teh boga kukutan ucing anu disebutkeun si Mawat teh aya di imahna keur nungguan harita mah teu ngidu. Ari biasana mah kamana-mana ge lamun teu bareng jeung si Aki mah ucing anu ngaran si Mawate sok ngilu-ngilu ka si Jaka tea. Hiji waktu para wargi anu mulia nyaeta waktu reureuh antara Aki Wirapaksi jeung Jaka tea. Manehna keur reureuh dina tangkal caringin anu sakitu hejo ngemplohna tiis karasana angin gunung humiliwir nyecep kana tulang sumsum. Aki, abdi mah hoyong ka itu tuh kana tempat nu itu tuh kana balong nu itu Aki. Moal aya naon-naon gitu Aki. Oh, rek ngojay, uka sep deh. Sanes bade ngojay Ki, mung hoyong terang we. Oh, cigwai ngan kade ati-ati. Lamun sancana nepi ka balong teh sok loba macan kadinya teh. Sawios Ki. Abarang geus di idinan mah ku Aki Wirapaksi. Jaka terus init maksudna marek init ka balong. Balong teh memang katingali tapi kulantaran mudun rada lila oge. Barang geus aya dina tempat anu datar masih katingali keneh ku Aki Wirapaksi. Sakumaha dijelaskeun tadi ku Aki Wirapaksi teh memang teu nyalahan. Dasar kolot geus legok tapak genteng kadek saucap-ucapna nyata. Kecap-kecap Aki Wirapaksi henteu nyalahan pisan para mitra. Barang geus tepi ka tempat anu rada lenang, jogaur teh aya hiji macan loreng barang itu. Macan boreleng anu kacida pisan gedena, lamun diukur mah jeung Jaka harita meureun rek sarua mah. Lamun dina ngoronangna kitu lamun Jaka ngoronang rek sarua. Kulantaran macan mah pendek teh kulantaran manehna cicingna ngoronang. Jaka barang ningali kaayaan kitu manehna taki-taki. Manehna wani teu bebeja ka si Aki teu naon lantaran ceuk pamikirna hayang nyaho nyoba kakuatan. Barang manehna diserang ku macan, puguh budak can loba pangalaman atuh para mitra sedengkeun macan mah geus sakitu kolotna. Dina hiji gerakan macan ngarontok ka Jaka. Jaka kurang kesit dina ngahindarkeun serangan macan manehna bisa kakoet. Anu antukna nepi ka getihan palebah leungeuna. Reng teh nafsu, barang geus getihan nafsu, beungeutna meni geuneuk lir beusi atah meuleum. Ningali kaayaan kitu luar biasa Jaka beuki tambah wani. Manehna aya macan nyerang teh lain mundur, barang macan ngajleng rek ngarontok deui manehna dongkok bari ngelok para mitra. Aneh luar biasa eta tina leungeun Jaka bet aneh. Lir seket alabatan kuku macan. Manehna dina hiji gerakan bisa ngarontok ka macan sarta macan bisa ditekuk ku manehna. Kuku manehna luar biasa
ieu hiji hal anu can kapanggih ku Aki Wirapaksi. Dinangan sakilat macan bisa katekuk leles, macan teh ciga nu ngarumpuyuk lira kapuk ka ibunan. Si horeng Paramitra anu mulia memang kaluar tina leungeun-leungeun jaka hiji kakuatan anu luar biasa, nyata kakuatan ngandung racun. Katingali macan teu mangapulia, barang teu lila eta macan anu bisa kakoet kumanehanana. Dibalik lain macan ngoet manehna, tapi manehna bisa ngoet kana macan. Jeung aneh dina sahari-hari mah si kukuna teh teu kaluar, tapi barang amek naha kukuna bet jadi sareukeut. Ieu hal nimbulkeun kaanehan. Aki Wirapaksi barang ningali kaayaan kitu, ningali incuna gelut jeung macan, manehna reuas luar biasa. Barang geus deukeut rek ngabantuan, tapi aneh barang kuprak macan ti guling teh jojol rowah eta warna macan teh jadi tutung para wargi sadaya. Aki Wirapaksi gogodeg luar biasa. Ay. Nah kunaon ieu teh jaka? Jaka ngahuleng bari terus tungkul, awakna robah deui anu tadi geuneuk teh ayeuna mah robah deui awakna. Ngahuleng terus ulah ilih kana awakna. Duka atuh Ki, teu terang abdi mah. Ngan sakitu kituna ngomongna. Tapi barang geus ningali kakuatan jaka anu luar biasa, Aki Wirapaksi terus ngahuleng inget kana kajadian-kajadian anu geus kaliwat. Maneh nangan ukur gogodeg bari mesem. Syukur jaka, incu eyang, yu ayeuna mah urang balik geus bisi aya macan deui babahku nama. Jaka terus ngahuleng bari jengahaneng ceuk pikirna naha manehna bisa ngelehkeun macan jeung naha macan nepi katutung. Hal eta jadi pertanyaan dina dirina. Keun iraha-iraha rek ditanyakeun ka Akina, kitu ceuk pamikiranana bari leumpang nuju ka tonggo. Para wargi anu mulia, kaayaan jaka beuki lila beuki ngelon, awakna beuki jadi bae. Atuh Aki Wirapaksi beuki dieu teh beuki nyaah ka jaka. Jeung digeus kanyahuan hiji kakuatan luar biasa pikeun jaka waktu harita. Aki Wirapaksi nganukur mesem, manehna mah surti kana kajadian-kajadian anu tumiba ka diri jaka. Anak kitu mah aya kakuatan luar biasa di diri jaka teh. Tapi lamun ku aing dibejakeun ayeuna-ayeuna, bisi teu bisa mawana maklum budak teh atuh. Keun dina waktu nama ku aing rek dibejake. Para wargi anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng, memang kaayaan teu karasa para wargi sadayana anu parantos kajadian mah. Contona sagala rupi nutos tumiba ka diri urang asana tengan sakedet netra parantos kalangku. Tapi benten deui upami urang ngantosan kajadian-kajadian anu baris datang. Tak ieu kaayaan hirup di dunya. Ayurang ngantosan kajadian ubaris datang masa nate menilila kahirupan teh. Naha teu moal-moal panutan teh. Naha teu datang-datang maneh nate. Naha pohon kitu kaurang, kitu jeng kitu pertanyaan teh ti sisi ti gigir ti luhur ti hana para wargi ti tukang ti hareup. Namun ari kajadian-kajadian anu parantos kalangkung asana sakedet netra teu karaos sarita jaka parantos umur kirang langkung kana 17 tahun jalan. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng, atuh nalika jaka harita keur ulin bareng jeung ucingna. Ucing anu ngaranan Si Mawat saumur jeung manehna. Ucing teh umurna kolot pisan. Ieu neme para mitra e dongeng anggo tokoh ucing ieu. Ucing anu ngaranan Si Mawat, kolot ucing teh. Nya beda kana beureun 3-4 taun mah jeung si jaka teh umur ucing teh. Demi eta ucing para mitra memang buluna hade pisan bodas jeung hideung dingaranan Si Mawat. Ku jaka teh hiji waktu manehna keur ulin ka leuweung biasa pagawean jaka nya teh sok ngalasuluh pikeun kapentingan kahirupan manehna. Atuh nya kitu deui Aki ge aya ari bangsa pepelakan bangsa Jagong jeung sajabana mah.
lantaran Aki Wirapaksi mah teu manehna mah teu ngadahar bangsa sangu tina kadaharan tina beas nu didahar ku manehna sarupaning jagong bubuahan jeung sajabana. Lantaran nurutkeun katerangan si Aki cenah buah-buahan model jagong oge bangsa bubuahan sejena eta teh alus pisan keur kapentingan awak kurang. Jeung deui pikeun Aki Wirapaksi tara pisan ngadahara bangsa sato-sato anu harirup anu aya nyawaan contona terkecuali nog-nog hayam jeung nog-nog puyuh jeung sajabana. Ari kangaranan nog puyuh jeung nog hayam resep pisan lantaran pagawean jakage sok ngalaan nog puyuh palebah tempatna sayang puyuh. Kocapkeun harita jaka keur leumpang bari jeung culang cileung aya mata nama memang jaka teh kacida pisan rancingasna malum dipeureuh terus ku Aki Wirapaksi. Ucing nangis cilik nuturkeun ti tukang. Dekanya hoan para mitra anu mulia, teuing dipalebah mana eta tempat geus nepi ka mana jauhna ngantikeun jaka mah moal nepi ka pangling lantaran pagawean manehna ngurilingan eta leuweung, leuweung ganggong simagonggong. Aya nu jurat jerit harita teh para mitra menta tulung sorana mah sora awewe. Ku jaka di deukeutan, ayah, mawat, mawat. Itu tuh ayah nu kadenge ayah tulang tulung. Ucing disada ngeong-ngeongan, terus bari jeung nuturkeun ngelemet. Teloba carita jaka nuturkeun bari ngintip si horeng deh hiji awewe keur dipaksa para mitra ku rombongan nyaeta bangsa anu baredegel. Aya tilu jelema mah, kira-kira nu baredegel eta mah jang eta kumisna meni bararaplang. Awak namun isa gede-gede naon mah leungeun babalingdingan. Si horeng para mitra eta teh bangsa rampog-rampog barang di deketan. Ay, mawat-mawat, tinggal itu aya awewe keur dipaksa. Awewe jerit-jeritan meni koceak dengek para mitra. Tulung-tulungan ngajerit maratan langit ngoceak maratan mega. Menta tulung kasing sahabae. Kalah kadising surikin. Hahaha, Denok. Masih minta tulung ke sasage. Mualai nunulungan di leweng jema. Mening sadrah, sukalilah, kakang ya. Dan awan doya itu. Masih te sadrah ga anger weh ku akang te. Baris di cia. Cek etaiji, jago para mitra. Anukaran suhro. Si horeng eta teh Suhro para mitra kapala rampung anu anu mimpin dua rampung. Oh, Pak Suhro, kumaha yeuh tuluyna? Oh, bukaan dah. Bukaan sampingna. Anak buah nu duaan teh para mitra ngarejengan eta awewe, teuing saha ngaranana eta awewe teh. Atuh teu anta parah deui di deukeutan. Kalik sia pantong ngadeukeutan aing teu sudi najis teuing aing mah diparaksa ku arah nikah. Dong itu gelis lah. Dau masih ngerek mung-mungan kita tep nyai mau bagian akang. Pokoknya akang tanggal jawab. Tong sieu nyai dikawin ku akang. Moalnya nyai teu hayang jadi istri Bapak Sukro anu kakoncara dea. Para wargi sadaya kocak dengekna hiji awewe nu can nyahongarana pikeun jaka hiji hal anu luar biasa. Timbul rei dina hatena yen eta bangsa manusia anu keur dirogahala ku bangsa manusia deui. Rei dina pikiranana pikeun ngabela kanu lemah, nyeta nulung kanu butuh nalang kanu keur susah. Awewe kudu dibela ceuk pipikiranana sok sanajan manehna can kungsi diajarkeun nyeta ku Eyang Wirapaksi. Tapi batina geus panteng yen hal ieu teh kudu dibela. Tilobat carita deui para mitra jaka ngagajleng ka eta patempatan ngan waktos na kabujeng sehe para mitra sugikan yeuh heula deung enteng.